Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-mujahidin al-tahirin amma ba'du. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah, di antawis sakumaha seueurna informasi ilmu anu didugikeun ku penceramah dina wengi ayeuna, secara khusus sing kuring nyana kajian dina kitab Al-Matjarur Robih fi Sawabi Amali Shalih, di mana baris nguningakeun perkawis pertingkah seluk-beluk hal-hal nu patola-patali sareng kawajiban Jum'ah. Naon margina sanes simkuring tegaduh argumentasi, sanes simkuring tegaduh dasar hukum, sanes tegaduh pangemut, justru ieu teh hal anu memang katingalina lumrah di pidama, tos paham masalah Jum'at mah. Mung dina kaifiat tata cara melaksanakan nohonan kewajiban Jumat, sering kusimkuring katingal aya keneh jemaah anu memang katawisna naha teu uninga, naha mengabaikan, naha memang teu peryogi dengan kebaikan eta perintah Allah. Nah, di dieu diuningakeun dina hadis ti Abu Hurairah nya. Peringkat hadisna sohih. Ya, awas ya. Diuningakeun. Manigtasala yaumal jum'ati. Sing saha jalma anu mandi. Ya. Igtasala yaumal jum'ati. Mandi dina poe Jum'ah. Ya. Guslal janabati. Ya. Sakumaha mandina adus ketika urang junub. Hartosna seluruh anggota badan itu diwasuh, ya, teu aya nu kalangkung, walaupun selembar rambut. Bikuli syarotin janabah, setiap helai rambut itu ketika orang berjunub, ya, junub janabah. Kuma cara ngalingitkeun junubna? Diwasuh ku cai anu suci jeung nyucikeun. Nah, terus kumaha? Beres mani mah digosokan, diangir sakadul-kedulna jalmi cih saminggu sakali mah poe Jumaah rambutna teh kedah basih, kedah disampo, kedah keramas, ya. Eta anjuran penting teh, ya. Pan aya jalmi teh anu sabulan sakali kadang mandi teh aya, aya ya. Anti air eta teh namina teh nu kitu teh, ya. Jam tangan halus anti air teh Kang Iwan, aya jelema nya mana tingkareunangna meureunnya teu mani. Summa roha dipasang tartib infisal. Summa itu maedahkeun tartib infisal. Hartosna aya waktu nu dianggo kegiatan ibad, lami diacuk heula gitu nya, nganggo sinyang heula. Summa roha pisatil ula. Berangkat teh jama teh dina waktu pertama. Waktu pertama teh mana? Ya. Waktu anu ketika ka Jumatan lamun jam 12 itu berarti dipunurkeun kana 5 jam ka tukang berarti jam 7. Waktu awal itu jam 7.
Kita di Surabaya ayah nu berangkat Jumat jam 7. Cacannya, ah mudah-mudahan ayah tuh. Ari ini ustad jana encan wae, can nyontoan. Aya alasan angke diharep. Kunaon ustad teu pangheulana? Lain bela diri, lain ge aya alasan angke aya. Nya, atuh contohan geura ku ustad bae pangheulana. Nya, aya alasan ana kunaon teu pangheulana teh? Gitu, aya alasan angke dipayun. Nya. Paka annama qarraba badanatan. Maka berangkatna Jumat sabada mandi nu bersih seperti mandina junub. Maka make baju anu bersih, anu bodas, anu sae, anu pantes. Ya. Masalah warna mah utami bodas. Ya diutamikan berenan te non te bodas oge atau polos lahnya, polos we. Nah ngadi utamikan naon anu bodas bersih. Khusus hari Jumat. Gerati ditanya titungtung mimiti imam. Nepi ka mana jemaah kali itu barodas sadayana. Itunya jika hayam negeri keur di kanangna gitu. Pantas urang geura keur di kanang nya di dieu teh meureun di bumi Allah nu diliputi ku rahmat Allah. Nya sarae barodas. Jeung soca teh moal naon moal eta kaamat ketika Jumat tidak aya bajuna anu berkarakter ieu mah lain pan merekan nya teh. Nya Oskadon SP. Keur mariut sirah sadibejaan. Allahu akbar. Berarti naon apa? Oh, heeh. Aing riet sirah kok sakadon naon cenah? Sakadon SP. Aya di Ajinomoto, minak jingo, gamar. Eueuh, naon merekna? Gamarna Jang Rehan. Naon? Gamar oray. Meulit naon? Meulit tangkorak pan ditelak-telak teh. Ka mana beuheungna eueuh eta tangkorak teh? Ulu naon? Ah, nyata atuh. Keur salat teh ka mana we? Eueuh nyata. Aya we. Nah, berangkat pagi-pagi sarua jeung naon cenah? Korban ku onta. Onta sabaraha hargina? Ayeuna dia pernah korban ku onta kecuali Pak Haji mun di ditu nya. Di Surabaya mah teu ayeuna korban ku onta mun nyanak onta ka Surabaya maksudna gitu. Teu aya nya. Aye korban ku onta mah di ditu mungkin seueur nya, mungkin seueur. Tapi maksana ontana dipeunceut di Surabaya gitu pas rayagung teh. Nah, maka naon urang mah teu kedah repot cenah mamangul onta ti aran tos we matuhkeun rutinkeun waktu awal berangkat ka masjid jam sabaraha jam 7 ka mana teh Jumatan maka pahalana sarua jeung kurban ku onta berangkatna teh itu hiji tah kadua wa man roha fi saati saniyah. Sajalma nu berangkat dina waktu kadua nyata jam 8 paka annama qarraba baqarah maka kaya-kaya eta jalma kurbanku sapi sapi baqarah tarolah lamun hargina 25 juta ya itu pahala kurbana ya dengan berangkat waktu kadua dina waktu Jumatan berangkat sanggup dah jam 2 jam kedua jam 8 ya santri mah mungkin komo teu sakolah mah nya ya aduh cenah Kang lain guna naon tunuhna minta ampun cen nalentuk ge atuh salat sunat we salat sunat mutlak da teu dibatasi kitu begitu sub ka masjid tahiyatul masjid nya syukur wudu terus salat sunat mutlak rek salat naon we eta mah ya. Nu penting naon nepi ka datangna imam. Maka ganjaranna teh waktu berangkat kadua teh sami sareng naon cenah? Korbanku sapi. Wa man roha fi saati salisati. Jalma nu berangkat dina waktu katilu jam 8. Paka annama qarraba kabsan aqran. Maka ganjaranna sami sareng kurban memakai kurban domba anu tanukna rangaek. Tanukna kali itu, kulitna bodas, dagingna montok, teu aya cacat, ya domana kasep, bersih dari urus. Nah tanukna ge naon, ya ngan kade ulah jika kejadian baheula, ai doma hantem di manian pe jumaah teh, ai maneh kaberangan jumaah, hayo urus doma di mana di lapang, nyata tu aya wae. Mending naon berangkat Jumat waktu
katilu jam salapan sami sareng kurban dengan kurban domba yang bertanduk. Terus naon waman roha fi saati rabi'ah, jelema berangkatna dina waktu jam kaopat jam 10 pakaanna maqarraba dajajatan sarua jeung kurban kunaon ku hayam jago. Nah, hayam jago ya dikurbankeun lumayan lah hadiah kunaon mah kurban jago hayam jago sabaraha sih nilaina ya teu sabaraha meureun namun sakilo 30.000 kali 4 kilo nya 120.000 ganjaran teh asa kunaon asana teh nya. Nah nu kalima wa man roha fi saatil khamisah pakaanna maqarraba baydah nya jelema berangkat jam 11 sarua jeung keberangkatna kana Jumat teh dinilai sarua jeung kurban ku nog. Tina hayam jadi naon jadi nog nya kitu nya ya sabda Rasul ya mah lain menangarah ngesim kuring sana ya bahkan nama koroba baydah jadi jam 11 teh geus nog jam 11 teh tos nog nog sabaraha sakilo kamat 30.000 27 tuh 27.000 sakilo menyanya ngajingjing nog sakilo. Aduh eta ganjaran kunaon ku cetek gitu ya kumaha tuh da abdi mah geus biasa cenah 5 menit deui imam naik mimbar abdi karek hol komo eta mah nu tadina nog hayam on, burung onta nog soang nog hayam jadi nog piit gimana ayam 12 waktu dah bareng jeung imam merenaon faida kharajal imam maka ketika keluar imam teta maksana ti buminata ton mapa imam teh sub ka tempat imam celek we ka dieu ka mana ka tempat anu aya riungan jemaah. Nah hadaratil malaikatu yastami'una dzikra maka malaikat hadir sadayana caralik menghadiri kana zikir waktu saya kana salat maksudna ya kana salat prosesi salat Jumat anu dilaksanakeun. Nah idza kana yaumal jumati di mana ayana poe jumaah waqofatil malaikah maka malaikat teh caricing ala babil masjidi dina lawang masjid eta lawang samping itu lawang depan. Nah malaikat teh aya di ditu jaga jaga saha jaga mustami anu berangkat yaktubunal awal menuliskan nya anu berangkat dina waktu awal jam 7 aya 5an ya maka dituliskeun ku malaikat waktu awal 7 orang tulis malaikat dibere ganjaranana anu tadi teh korbanku onta dituliskeun dinya terus naon. Nah didinya ketika keluar na imam ya yastami'una dzikra nah kemudian faida qa'adal imam dina teks nu hadis hadis anu sanes al imamu tuyatu suhub. Nah maka si eta malaikat teh tos teu nuliskeun deui kegiatan-kegiatan jemaah ya. Nah nu sanes deui redaksina idza kharajal imam rufi'at as-suhufu jadi tos teu aya naonna kegiatan malaikat nyatatkeun deui pada melan jalma nu datang satu kangen saha satu kangen imam mata kuingan ulah kapiheulaan ku imam sabab malaikat sendiri tos caralik menghargai menghormati mengikuti prosesi melaksanakan sholat Jumat. Nah nu jadi masalah ieu keur urang nya. Nah dina waktos khutbah berjalan kadang-kadang tadi urang haripeutan buru-buru eta ge maksakeun jam 11 oge okay. Nya alhamdulillah da sanes kanggo batur mah nya kanggo urang alhamdulillah can mentingkeun jam 11 alhamdulillah. Nah jam 11 ge kabelaan keneh terus naon di masjid calik zikir maca Quran salat tasbih naon wae nepi ka kaluarna imam berhenti eta kegiatan teh
Saha malaikat mah beres, tinggal we urang ngalaksanakeun. Pertama muadzin mengumandangkan azan. Urang teh keur dikir yeuh. Nya tadi teh subhanallah, subhanallah, subhanallah. Wayahna keur adzan mah pareheula tah dikir teh. Tong diputer wae tasbih teh. Nya, pareheula keur naon mah? Keur adzan mah. Allahu akbar, Allahu akbar. Ya urang mengikuti sakumaha bacaan nya muadzin, kecuali dina hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah dengan membacakan la haula wala quwata illa billah. Nah, beres eta ngadoa. Imam pan aya tanangtung. Kewajiban urang naon? Urang ngupingkeun, menyimak kana khutbahna nu dibacakeun ku khatib. Khatib mah jalmi nu maca khutbah, khutbah mah nasehat nu dibacakeun ku khatib. Kewajiban makmum menyimak, mendengarkan, ya. Beran ketika orang menyimak atau mendengarkan etanaon, mengikuti khutbah nasi imam, orang kudu telak. Iya imam teh bener teh maca rukun khutbahna. Sabab aya kejadian. Ya, di Purabaya ta tos aya laporan ka Singkuring, tilu masigit nu imamna nya tinggalan membacakan rukun Jumat. Naon rukun Jumat teh? Rukun khutbah betul, rukun khutbah. Ya. Si imamna, si khotibna tinggalin temacakan sekana salah sahijina nu lima eta rukun khutbah. Hiji maca hamdalah. Imam teh maca alhamdulillah teh ya. Ya. Ketika makmum urang posisina kudu merhatikan. Sabab lamun henteu wajib si makmum ngabejaan. Punten Pak Ustaz, neme temaca hamdalah Pak Ustaz teh. Ya, langsung ge naon? Wassalatu wassalam maca selawat. Ayo alhamdulillah nanti bejaan punten sabab eta nuduhkeun kana keabsahan salat Jumat. Pasnya, jadi lamun katingaleun macakeun hamdalah upama teh si imam teh maka wartosan. Wartosan seperti ngabejaan na urang ketika imam salah naonna gerakan salatna. Nu kuduna mah tahiyatul awal langsung ge ka luhur rakaat katilu. Nya, jika salat biasa gitu. Nah, salat Isya cekar ayeuna nya 4 rakaat, aya tahiyatul awal, kuna mah calik, ieu langsung ge 3 rakaat ka luhur. Nah, maka si makmum naon? Macakeun tasbih. Aya maca tasbih teh intonasina ulah jiga nu ngabejaan. Walaupun maknana mah naon? Ngabejaan, tapi hakikatna zikir ka Allah. Subhanallah. Imam salah teh subhanallah. Mana teh ngabejaan barengan intonasina ge beda. Mang salah, mang kitu sarua jeung kitu. Kuduna kumaha? Subhanallah. Jadi sarua urang maca subhanallah, subhanallah. Jadi urang zikir. Ngan eta teh maksudna memberitahu ka saha ka imam aya gerakan salat nu salah. Terus maca naon? Beres hamdalah, maca naon? Syahadat. Ya, syahadat. Bacakeun ta imam maca syahadat teu? Oh, maca. Benar ta. Lamun pohon bejaan. Kemudian naon? Maca selawat. Selawat Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Itu pangponokna. Terus naon? Memilah dan memilih ayat Quran. Sesuai sareng kaparyogian naon nasihat disampaikeun. Itu kudu dibaca. Ngan dina antara khutbah pertama jeung khutbah nu kadua. Nya Jumat teh. Nya. Pada Jumat khutbah kahiji ayatna bacakeun ya ayyuhallazina amanu taqullah ya wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum jeung saterusna beres dibacakeun ku imam teh dina khutbah kadua dibaca deh ya ayyuhallazina amanu ati Allah wa rasul misalkan ya ya ayyuhallazina amanu kunu qawamina bil qisti dan lain sebagainya terus bacakeun. Salagi maca ayat Quran dina khutbah pertama atau khutbah kaduana sah tah naonna teh ya. Kemudian doa untuk muslimin muslimat kunaon doana teh Allahumma gfir muslimin muslimat pan eta kuduna kitu teu bisaeun kitu imam teh maca teh pan doa teh loba lain teu bisaeun ngan utamana macakeun doa nu eta yaitu Allahumma gfir lil mu'minina wal mu'minat dan seterusnya. Aya nu poho we teh si khatib teh maka teu sah jumahana. Jadi lain kerek jumaha teh. Kumaha? Usikum wa nafsi bi taqwallah. Geus teu ingat ibu mi alam.
tingali pamenteuna biarpun menyebalkan apa mah sebel aing nepo jelema eta teh geus bosan aing nepo lain gitu nya eta teh kasunahanna tingali bari regepkeun oh nya ngupingkeun nasehatna khutbah mah dengan bahasa yang singkat we nya saayat surahkeun simpulkeun beres sakitu ge tukuluh ngaler ngidul raihan dasane ceramah sanes khutbah mah nasehat we benten ceramah pidato khutbah itu aya metodena khusus tertentu nya. Nah sabab aya kaidah nya min alamati fikir rajuli kosru khutbatihi ciri jelema cerdas mah sok ringkes khutbahna. Imolain ai salat anu sunatna kudu panjang nya ngan sabaraha 5 menit ari khutbah anu sunahna kudu ringkes 15 menit eta ngaruksakeun naon kana kasunahan balikeun salatna nu 15 menit khutbahna 5 menit kumaha can abdi mah sok aya naon nu ganeng meunang teu dicaramkeun khutbah teh teu kenging sanajan ku isyarah rek keceup mata rek acungan curu arek nya kumaha teh bahasa kitu teu kenging ya. Nah, najan ku naon? Najan ku isyarah. Sok katingali aya di jelema naon anu nangkep tuur. Standar 2. Nina motor mah. Standar tengah Kang Surya, nya da kagok cenah naon? Ah cangke nangkep tuur kita. Ya, nah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil khubwah. Itu kenging naon teh nangkep tuur teh. Termasuk selonjoran di mana? Nangunyan ngebaheuh aigeun itu kan itu aya ku genah eta ya jadi aya etikana ketika di mana teh di masjid teu kenging sesuatu apapun nu dilaksanakeun kita khutbah berjalan termasuk zikir pribadi urang hate we nu zikir ka Allah mah ya zikir hate mah ya lamun nu maot tasbih purakeun heula tasbihna tong diputerkeun ya sabab naon itu kautamianana sabab aya dirinya kaidah qiraatul Qur'an afdalu minazikri maca Qur'an leuwih utama tibatan zikir ya zikir leuwih utama tibatan doa entak aya aya waktuna ya ketika azan zikir hentikan maca Qur'an eureunkeun ya naon sabab azan aya waktuna tertentu gitu ya tertentu nah ketika khutbah berjalan zikir pribadi orang teneun naonna simpen heula lamun mata nyepang tasbih teh simpen tasbihna tas naon dikirna dilanjut dengan memperhatikan naon nu dibacakeun ku khatib. Nah. Kemudian cenah urang teh naon? Aya nu ngawangkong di mana? Ketika imam maca khutbah, anu ngawangkong kumaha teh? Nu kitu disebutna teh kama yahmiluna asnan himar ya, seperti naon? Mikulna himar kana kitab, kana buku. Dina padat aya paidahna pagaweana teh. Upama teh mah aya jelema nyaram wae ansit. Tongganing cek urang teh atawa isyarah. Maka etanya pakod lagaut. Nya eta jelema pakod lago. Lago teh naon? Pala Jumat lahu. Jelema eta teu meunang ganjaran Jumatan. Ya cenah iya. Teu meunang pahala Jumatan. Hanas urang tadi naon geus mani make baju bersih make naon sagadupa datang ka dieu dere udud. Nah, sim kuring geus ngadeg di mana? Di ditu katingali. Da sim kuring teh moga ieu iya, gaduh soca ieu teh, gaduh cepil nya. Katingali masih kene naon? Aya nu ngawangkong, bari ngarokok. Cici eta sim kuring keur khutbah. Jalana khutbah itu sami sareng nilai salat 2 rakaat duhur nu rakaat nu 2 teh payun. Duhur teh opat rakaat ieu. Ya. Dina Jumat kunaon 2, pan dina khutbah aya 2. Eta penggantina teh ku khutbah. Ketika khutbahna teu dikupingkeun sami mawon. Sarua jeung jalmi naon ngawangkong keur salat kumaha hukumna? Batal sanaona salatna. Tuh, jadi hawatos. Jadi kudu seperti malaikat tadi kegiatan anak mencatat amal manusia. Geus beres mah imam naik kana mimbar, anjeunna caralik ngupingkeun kana aosan. Ya, jadi itibang teh seperti malaikat. Malaikat ngawangkong teu. Da tadi parentah ku Allah kudu ngawangkong.
Urang ge kitu selaku muslim. Ya, jadi ketika Jumat gitu. Nah, masuk ka masjid nya, ngupingkeun khutbah, naon wae disopaikeun, diregapkeun ku urang, diaminkeun ku urang, eta kasunahanana seueur. Tu dina panto simun dituliskeun ya. Tah kitu maca etikana. Wajib muslim baca tanya. Sabab naon? Keur sampurnana ibadah Jumat urang. Ulah dugika rasa mokaha. Ah, Jumaah sarua we. Jumaah sarua kumaha? Nya, aya nilai-nilai tertentu dina Jumat mah. Nya, naon sababna? Tah. Nya, naon cenah? Di dia diuningakeun. Idza kana yaumul jum'ati faqtasalaru julu wa ghosalaru suhu. Jelema dina poe Jumaah mani tuluy ngumah mastakana summa tatiba min atyabi tibihi make minyak sengit anu dimiliki ku anjeunna wala bisa min solhi siabihi make baju anu pantas nu bersih summa kharaja ila shalah tuluy kaluar menuju salat Jumat walam yufarriq bainas naini teu misahkeun antara dua jelema maksudna dipayun ye dirinya teh aya jelema ngajajar nya urang teh liwat ka sela-sela eta. Tah eta teh ulah dinaonkeun, ulah dipisahkeun. Da ada urang celegenang enang tung dah yang dirinya. Tah eta teh pada malang kitu teh kenging. Ieu si A, ieu si B ngarening di sela ku urang ka tengah-tengahna. Da urang hayang di tengah-tengah si A jeung si B. Tah nu kitu teh kenging. Nya, di dieu teh. Ah henteu teu migawe kitu cenah. Walam yufariq bainas naini. Summas sama'a imam. Tuluy ngupingkeun kana khutbahna imam. Kumata balukarna keur jalma nu kitu gufirolahu maka dihampura keur eta jalma minal jum'ati ilal jum'ati ti jum'at eta nepi ka jum'at hareup nya waziyadata salah sata ayamin nya bahkan ditambahan 3 hari saatos jum'at nu itu berarti sabaraha poe 10 poe. Urang teh naon dikiparatan ku jumaah eta asal bener we jumaahanna. Tuh, geuning kitu nya Jumat teh nya. Surahsiah dina Jumat nya. Bahkan kiamat pun itu terjadi na hari Jumat. Ya kusing kuring didadarkeun tentang Jumat khusus. Nah, kajian khusus tentang naon? Tentang Jumat supaya paham rahasia naon tah Jumat teh. Bahkan aya jaminan jelema maot dina poe jeung peuting jumaah. Kumaha tah balukarna? Itu keistimewaan supaya jumaah ya. Nah, jadi urang sing ulah nganggap teu pira kana naon? Kana ieu Jumat. Disebut age sayyidul ayyam, rajanya hari ya. Ah, moal ge ku Allah, ku Kanjeng Rasul disebutkeun kitu, dinisbatkeun kana sayyidul ayyam kecuali mengandung rahasia dan keberkahan anu teu kinten luar biasa. Ieu periogi diemutkeun ku sadayana. Hayu urang resapi, urang amalkeun nya secara bebarengan oge bertahap sesuai dengan kemampuan. Bagi naon moal sakaligus urang teh. Moal sakaligus da. Kadang-kadang heuh aya penting ayeuna inget nya isukan pa jumaahna poho deui ngawangkong deui pa jumaah teh nya ah nyata atuh. Nah ya, mulai lebar-lebar nya, lebar. Lamun urang saumur hirup terus mengabaikan kana kaifiat ibadah maka rugel urang gete capek gawe teu kapake rugel. Eta maksudna niatan dina masalah khusus dina Jumat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala masihan taufik hidayah ka urang sadayana. Akhirul kalam walakum minkum billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.